Di zaman kiwari loba orang Sunda anu gengsi ngomong bahasa Sunda, nu akhirna leuwih milih bahasa Indonesia. Dan naon sih alus ngan hanjakalna balelol. Naha bet balelol? Kulantaran bahasa Sunda dicampurkeun jeung bahasa Indonesia, malahan cenah di sabagian wewengkon bahasa Sunda geus mulai mimiti ditinggalkeun. Lamun cek sim kuring mah, hirup di Sunda teu make bahasa Sunda teh ibarat ngangen teu make uyah, hambar atawa henteu jejeg disebut orang Sundana. Kusabab kitu bahasa Sunda kudu dimumule sangkan ulah nepi ka musnah, komo nepi ka dianggap warisan tradisi. Takapeung sim kuring sok teu ngarti. Di zaman ayeuna loba orang Sunda anu gengsi ngomong ku bahasa Sunda, padahal cek ahli bahasa Sunda, bahasa Sunda teh kaasup salah sahiji bahasa anu paling beunghar ku kosakata. Tina sakecap bisa jadi sababaraha kecap. Umpamana tina kecap anu nuduhkeun obahna panon, aya ngadila, aya ngiceup, aya ngaleret, jeung sajabana. Terus tina labuh, ti soledat, ti gedebluh, jeung sajabana. Loba bukti anu nuduhkeun yen kalobaan orang Sunda gengsi ngomong bahasa indungna sorangan dina kahirupan sapopoe. Contona, barudak ayeuna leuwih ngomong bahasa Indonesia daripada bahasa Sunda. Alasanana klise pisan, majarkeun teh bisi teu ngartieun anu diajak ngobrolna, padahal manehna hirup di lingkungan Sunda. Asa anehnya, manehna orang Sunda, nu diajak ngobrolna orang Sunda, cicingna oge di Priangan. Naha bet gengsi ngomong ku bahasa Sunda? Naha barudak ayeuna bet gengsi make bahasa indungna sorangan? Kulantaran barudak ayeuna teu reueus kana bahasa sorangan. Majarkeun teh ngarasa era lamun ngomong bahasa Sunda, bahasa Sunda teu gaul. Era lamun ngomong bahasa Sunda di kota jiga katingali kampungan. Ayo urang mumule bahasa Sunda. Bahasa Sunda teu kuno, bahasa Sunda gaul, bahasa Sunda henteu kolot, bahasa Sunda bahasa orang Priangan nyirikeun kasundaan.